Wabah virus corona nus membar di Kanagara, Saudi Arabia, ngabalukarkan 5 jadwal miang jamaah haji ka tanah suci bolai. Kukitunai tahal teh mengaruhan pihak travel umroh di Sukabumi. Kiwari pihakna ngadago putusan Kementerian Luar Negeri jeng Kemenag, patali jeng kategna jadwal miang jamaah umroh. Salah seji travel umroh di kota Sukabumi masih ngalakonan aktivitas samemeh miangna para jamaah umroh anura rancang namiang dina tengah bulan Maret ieu. Eta mang puluh-puluh jamaah teh tepi kakiwari tacan boga kacindekan iraha miang ka tanah suci lantaran pikeun saheulaan kagiatan umroh dieureunkeun ku pihak Arab Saudi balukar wabah virus corona. Dinamprona, 5 jadwal miang umroh di eta travel dibolaikeun tisaprak tanggal 27 Februari. Padahal jamaahna geus nepi ka Bandara Soekarno-Hatta. Kiwari para jamaah ukur bisa sadrah ngadago putusan ti pamarentah Arab Saudi pikeun dibuka deuna ibadah umroh. Pihak anu ngokolakeun eta travel nembrakeun eta kacindekan nutup ibadah umroh alatan kasus virus corona teh ngabalukarkeun sawatara travel perjalanan umroh di kota Sukabumi nandangan rugi. Lian tikitu upama aya reschedule jamaah anu bolai miang, mangka dicindekeun jamaah umroh bakal ngaronjat, turta harga penginapan sarta transportasi di Arab Saudi bakal jadi mahal. Dan kita selaku travel akan tetap menunggu sampai keputusan tersebut dicabut sehingga dibuka kembali untuk penerbangan ke Saudi Arabia atau untuk umroh ke Mekah tersebut. Untuk itu, maka sambil tentunya kita menginformasikan berita ini kepada seluruh jamaah untuk tetap sabar dan kita akan selalu terus komunikasi dengan pihak kedutaan dan airline. Sajroning kitu visa pikeun jamaah umroh ukur dilarapkeun keur 15 poe turta satu tas kitu bakal hangus. Waragat ngurus visa pikeun saban jamaah umroh anu nitih 3 juta ge dicindekeun hangus, upama pihak negara Arab Saudi masih nutup perjalanan umroh ka tanah suci. Tapi kakiwari sakumna jamaah umroh masih ngadago kacindekan pikeun miang ka tanah suci. Budi Setiawan, Bandung TV.